setiap hamba aya malaikatna, nyaeta ngurung jin sarang manusia bahkan wal malaika. Aya jin, aya insu, aya basyar, aya insan, aya nas, aya bani anak, aya bani adam ya. Aya basyar, basyar namina naon? Manusi, manusia. Aya dina Quran basyar. Aya eta teh nya. Dina Irobul Quran atawa tafsir tingali basar dina Quran ayat 35. 35 kecap basar. Aya ins, aya non, eta teh insu. Insu jeung jinu eta teh bisana berpasangan. Dina Quran cenah mah aya 18, bisi teu percaya itung lah. Ya, mending nu percaya lah. Saya yang langsung nyai Rabbul Qur'ana tingali. Aya insan, insan mah aya 65 dina Qur'an teh. Kecap insan teh aya 65. Siti percaya hitung deh. Aya nas, nasun. Aya nasun mah 241 dina Qur'an teh. Kecap nana teh. Aya bani Adam, bani Adam mah 7 kecap. Jadi basar dina Al-Qur'an ayat 35 kecap, insu atawa jinu ayat 18, insan ayat 65, nas ayat 241, bani Adam ayat 7. Tah kecap insu jin eta teh hafiduna wukilu. Setiap manusia bahkan termasuk jin eta teh ayat malaikat hapadohan. Jadi setiap jalmi teh aya malaikatan. Aya nu ngalindungi ka setiap jalmi nya eta malaikat. Nya eta termasuk malaikat hapad, hapado. Anu ngajaga ka urang. Matak sok aya istilah kieu. Ketika urang rek labuh, sok aya bahasa kieu, untung teu kena soca, untung teu kena cepil, untung ayeuna di soledad tungkul, untung teu kena batu. Untung maut nya saya kitunya. Eta teh ciri urang teh dijaga ku malaikat hapad, hapado. Ngan malaikat hapado cenah moal misahan ka urang kajaba dina nalika ingda salah si hajatin. Hiji malaikat hapado moal milu ketika urang asup ka WC. Asup ka WC malaikat hapado teu ngiring. Sabab WC tempat anu panggorengna. Baulan au gaitan reki atau ngising. Malaikat hapado tarang ngiring. Kadua nalika ingda jimai. Kadua dina nalika jima. Malaikat hapado tarang miluan. Tarang mantuan di merenya, tarang noong. Katilu wa ingda gusli dina nalika adus. Urang adus malaikat hapado teu aya, teu ngiringan, teu apaleun, teu noong. Ngan malaikat maut mah tetep. Ya. Waktuna maut misalnya keur adus, atau keur jima, atau keur kodoil hajat. Bakal aya. Jadi malaikat hapado tara nuturkeun ka urang dina tilu perkara. Hiji dina nalika qodiul hajat, baulan au gaitan, kadua dina nalika jima, katilu dina nalika adus. Malaikat hapado teu ngiringan, teu apaleun. Nya, teu marengan ka urang, teu noong di meureun nya. Ngan salian ti dina eta mah malaikat hapado selalu ngiring-ngiringan ka urang, ngabarengan ka urang. Kitu nya. Ngan malaikat rahmat taradaik asupan di cina, taradaik asup karena hiji tempat anu mana eta dina tempat teh aya hiji gambar anu pikangewaeun atawa aya hiji hewan anu dipika benci, tegasna sapertoskeun hewan anjing. Para malaikat taradaik naon as asup ka eta tempat anu aya gambar, misalna gambar naon, gambar setan, gambar rock and roll, gambar ayeuna Teletubbies, gambar Tinky Winky, gambar Hello Kitty, gambar Shinchan, gitunya, detayo, detayo, ah masuknya, ya, gambar-gambar nukar itu mah aya, ya, gambar-gambar Power Ranger, gambar-gambar ayeuna penjahat, gitunya, Nyiblorong, Suster Ngesor, Suster Lumpat, gitu, ah mah aya, Sina Borong mah aya. Jadi malaikat moal asup ka hiji tempat anu mana dina eta tempat aya gambar anu dipika benci ku Allah atawa aya
sepertoskeun hewan anjing, moal asup malaikat rahmat. Matak ganti lah lamun anu gaduh gambar di bumi na masing-masing atawa di kamar, ganti nama ku gambar ulama, ku gambar kiai, ku gambar guru atawa ku lapan-lapan bismillah. Naon we daripada ku gambar anu taya manfaat jeung taya faedahna. Likulli adamin asharatun bilail wa asharatun binahar. Bahkan setiap hiji jalmi teh nyaeta ngagaduhan 10 malaikat. Berang 10 malaikat peting. Jadi malaikat ge aya patrolna. Aya sip malam, aya sip siang. Ya, aya muharikna malaikat ge. Bahkan teu kagok muharikna malaikat mah peting 10 malaikat, siang 10 malaikat, eta teh hiji jalmi. Matak pantes jumlahna malaikat teu aya nu terangeun iwati Gusti Allah. Ngan malaikat anu 10 mah eta mah malaikat anu wajib dikanyahokeun. Jadi setiap hiji jalmi teh gaduh 10 malaikat siang, 10 malaikat malam. Mana? Asyaratun bilail wa asyaratun binahar teh wahidun an yaminihi, aya anu dibelah katuhu, wa akhara an simalihi, aya anu belah kenca, hiji belah katuhu, hiji belah kenca, wasnani baina yadaihi, dua di payun, wa min khalfihi, dua di pengker, wasnani anjan baihi, dua di gigir, wa uruqan biru ala sanasiati, bahkan anu sejen deui mah anu menggem kana embun-embunan. Pain tawadu arafahu, lamun teh mah eta jalmi ayeuna tawadu. Handap asor ka Allah, handap asor ka makhluk, terumasa pangbeungharna temura rumasa, panggeulisna terumasa, pangkasepna terumasa, panggagahna terumasa, pangpinterna mangkaropa Allah, jalmi anu tawado ku Allah bakal diangkatkeun derajatna. Wa in takabaro wadahu Allah, lamun teh mah eta jalmi takabur, sombong, adigung, asa aing pangna, asa aing panggeulisna, pangkasepna, pangbeungharna, pangpinterna, panggagahna, pangkuatna. Takabur sombong padahal dicukur ku batur, diruangi ku batur, moal asup hilamnya gede hulu mah. Mangka eta jalma teh wadu Allah bakal dihinakeun ku Allah, jalmi anu takabur. Wasnani an syafataihi, bahkan aya dua dina palebah naona biwirna, laisa yuhafidu alai ila salat, moal bisa ngariksa ngancena anu aya dina bibir mah kajabi maca salawat ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi seueurkeun maca shalawat supaya malaikat anu aya dina dua bibir urang ngariksa ka urang tina maksiat ngajauhan ka urang, tina ngalaksanakeun anu dilarang ku Allah, maca cing seueur maca Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, Allahumma shalli salatan kamilah tawassalin salaman taman, Allahumma shalli ala ruhi Muhammadin fil arwahi, Allahumma shalli salam Muhammad salatan tubaliguna, Allahumma shalli salam tibil qulubi wa dawaiha, Allahumma shalli salam Muhammad tunjina biha min jami'il awat. Naon wae shalawat naon, baca urang cing seueur maca shalawat supados malaikat ngariksa ka urang. Wal asiru yuharisu minaliyah ang tadulapahu, bahkan cenah nomor ka 10 mah ngajaga tina jeng dina jenggot ayana teh. Jadi dina jenggot aya malaikat. Matak lamun teh mah urang ayeuna ngingu jenggot eta sunat. Sabab malaikat teh ngagarantung dina jenggot. Nya walaupun jenggotna carang, walaupun carang oke, okay, rajana lah malaikatnya di dia. Carang. Tah aya malaikat teh ngajaga ieu malaikat aya nu di jenggot teh supados ayeuna teu asup orang. Karena naon cangkem urang. Coba ayeuna lamun teh mah urang keur calangap dina motor, busi asup di sana ayeuna naon kura-kura ribu kan ya, atau asupnya gajah kena, mual mungkin gitu kan, dijaga ku naon kumala ikat. Bahkan terkadang silar uge tedaikan asup pas orang calangap, set mengkol te asup kan dia, sabab dijaga ku naon kumala ikat. Eta kanya Allah ka urang, Allah ngutus malaikat supaya ngajaga kesaha ka urang. Jadi malaikat selalu ayat nyarengan ka urang. Bahkan sapalingna riwayat mah Ibni Athiyah anakul adamin yuakilu bimin hina ukinut pah birohmi, bahkan ketika hiji jalmi masih kene nutpah oge birohmi masih kene ayadina patuangan anu jadi ibu na etate cenatos ayah malaikat na anu ngajaga ke etam urang kali ila mautihi arba umi ati malakin, bahkan 400 malaikat anu ngariksana teh cacak-cacak ning urang masih kene dina patuangan ibu urang, inung urang, malaikat geus ngajaga ka urang sadayana. Nya eta ketika urang aya dina patuangan ibu urang.
Eta malaikat hafiduna atapi anu sok disebutkeun malaikat hafad hafado. Jadi malaikat hafado anu sok setiap hari setiap dinten ngajaga ka urang dugi ka jumlahna aya 10. 10 dina waktu siang, 10 dina waktu wengi anu ngajaga ka urang. Aya anu belah katuhu, aya anu belah kenca, aya anu payun, aya anu dipengker, aya anu gigir, bahkan aya anu dina emun-munan, bahkan aya anu aya dina dua bibir, bahkan aya anu dina handapeun zenggot. Eta malaikat sadayana ngajaga ka urang sadayana supados urang sadayana dijaga tina balai, supados urang sadayana dijaga tina perkara anu matak ngabahayakeun. Mangka Allah ngutus ka malaikat nyaeta anu dina miantu malaikat hapado, ngan dengan catetan malaikat hapado eta taradayakeun asup dina tilu perkara. Hiji, ketika urang qodiul hajat goitan au baulan, ketika urang ayeuna goit atawa baul. Kadua, malaikat tara ikut-ikutan malaikat hapado ketika urang ngalaksanakeun jima. Katilu, malaikat hapado tara ikut-ikutan ketika urang adus, tapi tetap malaikat maot mah ketika waktuna urang maot mah bakal dicabut naon nyawanya, walaupun keur waktu jima aya kan nya, keur waktu jima enak-enak dicabut, nah hatur naon teu usik-usik salaki atau pamajikan teh, ternyata maot aya eta teh. Atawa di WC tadi teu naon lilawai di jaman teh ternyata maot, atawa napi keur adus kitu dibebar seula ternyata geus maot, rupa-rupa mangkirang-kirang naon maot teh. Eta berarti malaikat Azrail atawa pencabut nyawa teu pandang bulu. Walaupun EQ-na tinggi, otaknya jenius, waktu ada datang mah mual ayah nu bisa ngahalangan. Rek di budak, rek di kolot, rek di lalaki, rek awewe. Waktu aja datang mual ayah nu bisa ngahalang. Ngan nyata malaikat, malakal maut atau malaikat Azrail. Ngan malaikat hafidun mah, henteu cina dina tilu eta perkara mah. Matak mudah-mudahan mah urang mah dimautkeun ku Allah teh ketika dijaga ku saha. Ku malaikat hafad, hafado. Wa katibuna. Aya di malaikat teh malaikat katibun. Nyaeta malaikat katibun mah tukang nulis, sekretaris lah lamun ayeuna namanya, sagala ditulis. Catatan sagala ditulis. Jika ibu-ibunya balanja sagala ditulis, naon wae pemasukan, naon wae pengeluaran gitu nya. Sabaraha tadi ayeuna bensinna, sabaraha parkirna, sabaraha ayeuna sodakona ditulis. Eta teh rek balanja oge nya, rek mangkat ya sabaraha we, sabaraha nyandak acuk, sabaraha nyandak daleman. Lieur urang mah nya ditulis gitu kan, ibu-ibu yang kayak kerasa lah, gak semoga pamajikan, gak semoga salaki bakal ditulis ya, segala ibu-ibu eta pagaweana ta eta teh sapertoskeun malaikat rokib jeung malaikat atid. Pagaweana teh naon nulis we ya, la yataghayyaruna madam hayyan, moal bisa usik moal robah-robah eta malaikat rokib jeung atid pasti bakal nuliskeun kana amal anu dilakukeun ku urang, ima amal khairon wa ima amal syarron, nah amal anu sae atawa amal anu awon. Yakumani, ketika ayeuna malaikat rokib jeung malaikat atib, waktos urang ayeuna nuju jumandang hirup nuliskeun kana amal anu dilakukeun ku urang rek sae atanapi awon, rek alit atanapi ageung, mangka ketika engken ngantunkeun urang diasupkeun urang ka jero kubur, eta malaikat rokib jeung malaikat atid yakumani ala kubrihi bakal narangtung nya ala kubrihi luhureun, ala istila luhureun pakuburan urang, yusabbihani wa yuhallilani wa yukabbirani wa yaktubani sawabaulau ila yaumil qiyamah. Eta malaikat rokib jeung malaikat atid ketika urang maot, malaikat anu biasa nuliskeun amal sae atau amal awan urang bakal nangtung di luhureun pakuburan urang, bari maca tasbih, maca tahlil, maca takbir, bahkan nuliskeun kana ganjaran urang nepi ka yaumul qiyamah, lamun kaayaan ingkana mukminan, lamun kaayaan eta jalmi anu maot na teh jalmi maot anu mukmin. Kartos teu? Jadi tah ieu termasuk sedekah jariah teh, amal jariah, amal anu ngocor teh kitu. Misalna aya hiji jalma keur hirup di alam dunyana sok sedekah, pernah masilitasi
anu masantren, pernah masilitasi ayeuna berjamaah, pernah nyieun masjid, pernah nyieun madrasah, pernah ngabantu fakir miskin, pernah ngabantu batur, pernah nyieun solokan, pernah nyieun sumur, pernah nyieun kamaslahatan anu panjang we pokona nama nepi ka keun ngocor ganjarana, salagi diwakapkeun, salagi eta tempat dimanfaatkeun, maka tuluy ganjarana bakal ngocor ka eta jalmi, sahingga keun walaupun geus maot tetap ganjarana dituliskeun ku dua malaikat, maka anu kitu dinamian termasuk amal anu jariyah. Idabna idamatan nu Adam ceuk sapalina kalma idamatal insan in qata'a amaluhu illa min salasin shadaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'ula. Eta termasuk amal jariyah teh. Mata jalmi mah lamun hayang ayeuna seueur amal jariyahna maka nyeun amal anu mana eta amal teh matak dimanfaatkeun ku batur. Sapertoskeun ayeuna urang nyeun masjid, nyeun pasantren, teu mampu modalna, tanagana, teu mampu tanagana, pemikiranna. Hartos teu? Maka insyaallah bakal termasuk amal anu jariyah. Dituliskeun ku malaikat juga keun yaumul kiamat uluy we. Ngan wayal ananahu ila yaumil kiamah ingkana kafiron. Ngan seandainya jalmi anu mautna teh nyaeta jalmi anu naon? Kafir. Mangka eta teh dituliskeun amalanna teh bahkan eta jama kafir mah yal anahu dilaknat kusaha ku Gusti Allah lamun teh mah mautna jalmi anu kafir. Bahkan diterangkeun dina kitab Uzkuriyah mah di mana-mana jalmi anu mukmin maut terus diasupkeun ka jero kubur maka cek malaikat teh marhaban ahlan wa sahlan persilakan bagia temenan. Lamun cara urang mah anjeun ayeuna asup ayeuna ka jero kubur ku kami erek dipersiapkeun raudatun min riyadil jannah ku kami erek dibere saluas sakumaha paningali anjeun patamanan teh sapalih patamanan surga. Lamun jalmi anu mukmin ketika diasupkeun ka jero kubur. Tapi lamun teh mah seandainya jalmi anu kafir diasupkeun kana jero kubur la marhaban wala sahlan teu aya kabagiaan teu aya penghormatan pikeun jalmi anu kafir mah bahkan eta jalmi kafir digencet ku bumi nepi kakeun pasiksek iga wekasanana bahkan bakal didatangan ku suraih sujaul akro anu mana eta panjangna sujaul akro lamun dileumpangan lalakona 700 tahun gede dilagleg eta jalmi ku suraih sujaul akro lamun jalmi anu kafir naun billahi min dalik eta nya. Urang kudu jadi bahan kentapa kuru sabab urang bakal naon. Nah, maot diasupkeun kana jero kubur moal aya jalma anu teu maot kabeh ge bakal maot nya. Waqila likulli yaumin wa lailatin malakani. Bahkan ceuk sapalina kaoma setiap poe teh nya eta setiap wengi sareng setiap dinten aya dua malaikat malakani wa lailatin malakani patakun alima arbatun yataqabu indal salatil asri. Aya malaikat datang nanate naluntik nate dina nalika sholat asar, aya dina nalika sholat subuh. Jadi malaikat teh aya malaikat malam, gitunya. Meureun lamun teh mah malaikat ayeuna siang dugi kakeun asar, di asar rek malaikat malam dugi kakeun subuh ke subuh gantos deui. Hartos teu? Ingda sholatil asri wa sholatil subuh subhi. Nya eta pikeun nuliskeun ayeuna amal-amalna di jalmi. Nah ieu teh jalmi anu sae atanapi jalmi anu awon. Ngan di mana-mana eta jalmi ngalaksanakeun amal anu sae, mangka langsung badaro ku malaikat dituliskeun, digancangkeun, dituliskeun. Misalna ieu jalmi teh subuh-subuh geus sorogan, subuh-subuh tos ngaos, subuh-subuh tos nalar, subuh-subuh tos maca Quran, subuh-subuh tos wiridan, subuh-subuh tos berjamaah, subuh-subuh tos ngadoa, subuh-subuh geus ayeuna mere ngajajanan batur sarapan, subuh-subuh geus beberes, subuh-subuh geus bebersih. Wah, amalna seueur langsung ku malaikat dituliskeun eta amalna jalma teh badaro. Nya, ngan di mana-mana eta jalmi ayeuna pas ayeuna ngalaksanakeun amalna teh amal anu awon, ku Allah henteu waka dituliskeun, diantep heula. Nya, diantep heula. Supados ayeuna ngalaksanakeun heula naon? Taubat. Jadi ketika orang ngalaksanakeun amal awon mah isuk-isuk ngalaksanakeun awon, teu langsung dituliskeun ku malaikat teh. Dia antosan heula, boa-boa ke siang tobat, maca istighfar, eling kana dosa, ngarasa sedih, boa-boa ngalaksanakeun salat tobat, boa-boa minta hampura kana dinyerikeunana, kitu. Hartos teu? Eta bageurana saha? Bageurana
Allah Subhanahu wa taala. Ngan lamun teh mah teu tobat wae, ah walaupun teu tobat ya astagfirullah pikeun jalma mukmin mah bakal dipangmentakeun hampura subhanallah. Jadi kumaha cenah? Di mana-mana hiji jalmi ngalaksanakeun amal anu sae, langsung ku malaikat dituliskeun. Ngan di mana-mana hiji jalmi ngalaksanakeun amal anu awan mah teu langsung dituliskeun ku malaikat, balik tadi antosan heula cenah naon? Tobat. Bahkan lamun teh mah teu tobat wae, bahkan ku malaikat dipangmentakeun hura. Bahkan waman hamma bihasanatin palam ya'malha. Karek ngamaksud rek migawe hade teu ngalaksanakeun, maka geus diganjar. Ya. Hartos teu? Wa in amilaha kumaha lamun naon? Ngamalkeun, maka bakal dibalas asru hasanatin ila sapi miati dipin ila adapin kasih rotin. 10 ganjaran bahkan berlipat ganda nepi ka 700. Teh naon? Nya ahna Allah, cintana Allah, rahman rahimna Allah. Itunya Allah itu maha pengasih, tidak pilih kasih. Kalau Allah akan menganugerahkan seseorang, maka pasti Allah akan berikan anugerah. Tapi terkadang, kalau Allah akan menghinakan seseorang, Allah akan hinakan. Hartos teu? Iya syayud hibkum, wa ya'ti bi khalqin jadid. Bikin saha? Bikin Allah subhanahu wa ta'ala matu ayinu sesah. Gampil bikin saha Allah masadayana uge. Etalamun malaikat rokib jeng atid. Ngan aya deui nya di antawisna malaikat teh nya eta kiroman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Anu mana kiroman katibin nya eta tukang nuliskeun amal urang ya'lamuna ma taf'alun. Terangkeun kana naon anu dilakukeun ku urang. Rek perkara naon wae, rek nu alit walaupun nyumput di tempat anu poek, di tempat anu poek pisan di lomarian tetap kauninga ku malaikat bakal dituliskeun amal urang. Ya, naon wae anu dilakukeun ku urang bakal aya catetanana. Sahingga kan min amri syai'an fa'al walau duhil hatal anina fil marad kama nukil. Bahkan sok sanajan urang ayeuna nuju poho, ya, eta teh bakal aya naonna catetanana. Bahkan ketika urang nuju teu damang, dina diri urang teh ngucapkeun kieu, kumarurum, ari kumarurum teh lamun urang teu damang sok kieu geuning. Aduh tiris, aduh nyeri. Tah sok itunya, sok aya naon? Kumarurum. Mangka eta ge bakal aya catetanana, aya pertanggungjawabanana. Kale. Ya, ulah sampaikeun ayeuna teu aya nekadkeun teu aya pertanggungjawabanana aya. Bahkan cenanya lamun urang ngucapkeun kuha ageng li anna warada annahu min asmahi ta'ala, mangka eta mah meunang sabab kecapna lapad nuju teu damang langsung kitu kan mangka eta mah teu nanaon asal kuha ageng sabab kecap eta termasuk asmahi ta'ala, termasuk asmana Allah subhanahu wa ta'ala. Ngan anu ulah teh wala yaqulu teu kenging ngucapkeun tegasna ku kho nya nuju teu damang ngucapkeun bakat ku nyeri ta eta mah teu kengeng. Naon sababna? Li annahu ismun min asma'is syaitan, sabab kecapna eta teh termasuk asmana syaitan iblis laknatullah alai. Bahkan saur min adami al imamu Malik radhiyallahu anhu paina qala yaktubu alal abdi kullasyin hatta anaina fi maradi wa tamasaku yaqulu talama ya alfidu min qaulin illa ladai raqibun atid. Bahkan saur dina surah Qafnya ayat 18 ma ya alfidu min qaulin illa ladai raqibun atid. Saur Imam Malik oge okay, setiap hamba bakal ditulis naon anu dilakukeun ku eta jalmi saengga keun kumarulung dina waktu geringna, mangkal eta teh bakal aya catetanana. Ngan ketika urang teu dabang kade lamun rek ngucapkeun kudu kuha ageung sabab kecap eta termasuk ismun min asmail illahi taala. Ulah kuha, ulah kuha naon sababna? Sabab lamun kuha eta termasuk ismun min asmais syaitan. Tah eta teh bakal aya naonna pertanggungjawabanana. Karek ngucapkeun atawa oge eta teh aya pertanggungjawabanana.
Naon sababna? Sabab dua malaikat nuliskeun kana naon anu dilakukeun ku urang. Jadi hati-hati nya, ulah pedage keur sorangan, keur nyumput, keur teu aya batur, aya anu nguntit ka urang, nyatetkeun amal urang. Nya eta malaikat raqib jeung malaikat atid. Matak dina diri urang, minimal urang kudu boga rasa ditingali, diteuteup ku Gusti Allah, atanapi aya anu merhatikeun ka urang, nya eta dua malaikat raqib jeung atid ka urang sadayana. Hartos teu? Ade, ulah kena-kena keun wae ngalanggar, keun wae maksiat. Bahkan lamun teh mecek ahli tasawuf mah jalmi anu maksiat teh saolah-olah eta jalmi teh can yakin ka Allah. Can yakin bahwa Allah teh as-sama, Allah teh as-al-basor. Can yakin. Naon sababna? Can boga rasa Allah ningali, Allah nguping, can boga rasa bahwa Allah ngutus ka dua malaikat raqib jeung atid pikeun nuliskeun amal anu dilakukeun ku urang. Maka cing boga rasa urang teh diperhatikeun tuluy ku Allah. Engke urang di akhirat bakal ditinggalikeun ku urang. Moal aing tiasa dibohongkeun. Moal tiasa diedit heula, misalna lamun ayeuna mah di dunia video ayeuna nu diedit heula, misalna nu gorengna diedit heula moal. Tapi engke di akhirat mah bakal katingali. Urang teh baheula pernah maksiat geuning, bobogohan misalna jeung si Icih, misalna nya handapeun tangkal cau, gigireun ayeuna tangkal domba, misalna nya tuluy ayeuna teh dinya teh aya hansip ngababeri ka urang, nyumput urang teh handapeun pakuburan, keur di kuburan teh misalna pocong teh ngadak-ngadak harudang misalna nya. Tah eta teh bakal aya pertanggungjawabanna naon dilakukeun ku urang. Oh, baheula teh urang teh pernah ayeuna asup ka musola, asup ka masjid, kitunya. Make ayeuna ka musola ka masjid mah sendal capit bahkan teu sendal, ari balik jadi make sendal misalna. Jadi make sendal alus. Tah eta teh bakal aya pertanggungjawabanna. Oh, baheula teh urang teh pernah ngobrol kieu ka si anu teh, eta teh bakal aya pahasibin, bakal aya hisabanna. Nya, pahasibin nafsa wa qalil amal. Paruba manjadali amri wasola. Bakal aya perhitunganna. Oh, baheula teh urang teh pernah ngobrol kieu. Ih, maneh mah kuntu teh meuni koneng. Ternyata si eta teh geuning nyirieun hatena di obrolan kitu teh. Bakal aya pertanggungjawabanna ke di akhirat teh. Maneh baheula ka urang nyebut kuntu koneng kitu nya. Ayeuna maneh leuwih koneng. Bakal kitu. Ka urang teh nya. Atanapi baheula teh urang teh pernah nyebut ka batur teh, maneh mah meuni kurang jangkung. Ngahina maneh ka urang. Berarti maneh ngahina ka urang pendek. Maneh ayeuna kukuring dihina. Bakal aya pernah kuring didolin wika kenjari hat. Ayah. Baheula misalna urang ka batur pernah baheula ngahina eta maneh mah mun hiji Hajar Aswad pedah urang naon? Hideung. Misalna bakal aya pertanggungjawabanna. Oh, maneh mah boga waos teh boga huntu teh menepikakeun obset. Emangna Piala Dunia? Emangna Asian Games? Kitu nya. Lagi itu. Bakal aya pertanggungjawabanna. Urang pernah nganyerikeun ngahina ka batur, lamun batur teu ngahampura ka urang, bakal didakwa ku urang pertanggungjawabanna. Matak hati-hati nyeun akhlak nyeun paripola teh, ulah sagawaya bicara, ulah sagawaya bertindak sabab naon anu dilakukeun ku urang, pahasibin nafsa wa qallilil amal. Bakal aya pertanggungjawabanna, bakal aya perhitunganna naon anu dilakukeun ku urang sadayana waktu hirup di alam dunia. Hasibu angkusakum qabla an tuhasabu. Kitu saur wafil hadis ge nya. Kun fid dunya ka'annaka gharibun au abiru sabilin. Maka urang di alam dunia teh kudu sapertoskeun jalmi anu ngumbara. Sementara hidup ini hanyalah sementara, gitu kan? Cek saheta, cek lagu ungu kayak gitu, ya. Cek pasya ge, pasya, pasya teh masyhur, ya. Matakwa nasak itu, urang kudu yakin bahwa urang sedayana bakal aya hisaban. Eta karek hisaban anu urang bersangkutan jeung makhluk. Tuluy ayeuna lamun urang hisaban bersangkutan jeung ayeuna Allah. Urang teh pernah baheula rek ngalaksanakeun salat teh ngagasap heula pakaian batur, ngagasap heula mukena batur, ngagasap heula sarung batur, ngagasap heula ayeuna kopeah batur. Pernah urang rek salat teh misalna ayeuna ngahina heula batur, aya pertanggungjawabanna. Tuluy urang ayeuna jual beli jeung batur teh teu pernah ijab qabul nyanggakeun artosna, nampi barangna teu pernah kitu. Bahkan terkadang baheula teh urang teh nyandak surabi 5, nyandak surabi bala-bala, ari ngaku hiji bahkan nu paling parah mah teu ngaku. Teh eta bakal aya perhitunganna. Nya, naon anu dilakukeun ku saha? Ku urang waktu hirup di alam
dunia. Itunya urang pernah ngahina seutik oge lamun batur tengah hampura, maka eta teh bakal aya perhitunganana, bakal aya pertanggungjawabanana anu kudu ku urang digumatikeun, anu perlu ku urang dijauhan, perkara anu goreng sabab eta teh bakal aya pertanggungjawabanana. Mata kadehnya hati-hati nya ulah sagawayah lamun heureuy kudu tingali jalmi, na ieu jalmi teh resep heureuy atawa serius. Kan lamun teh mah jalmi anu serius baeud wae jiga malaikat jabaniah di heureuyan ku urang langsung kan sok ambekeun nya. Beda deui jeung jalmi anu resep heureuy di heureuyan teh biasa. Mangka eta teh kade sabab ayeuna bila lisan melukai hati maka susah untuk mencari obatnya. Nya leres teh? Lamun teh mah pedang melukai tubuh gampang. Antun ka puskesmas, ka klinik, diperban, di betadinan, cager. Nya, dikenyot geutihna ge cager ku babadotan ge, bisa cager ku obat merah, cager. Nya. Bener teu? Lamun peso atau pedang melukai tubuh, tapi kalau lisan melukai hati, susah mencari obat untuk dicari. Reka mana urang neangan obat? Nya, sesah kajaba urang kudu menta hampura. Kudu urang menta hampura. Misalna Mang, Ibi, Ece, abdi teh kapungkur nuju masantren teh pernah nyandak ayeuna kacang atawa ngala cengek atawa ngala kalapa atawa ngara lauk ngan teu wawartos, maok malah ngaranna kitu teh. Tah ayeuna abdi hoyong nyuhunkeun halal sareng ridho, na manawi ngahalalkeun sareng ngaridokeun. Ceuk anu gaduhna teh moal, moal ngaridokeun, moal ngahalalkeun, teu ridho, kuring mah teu ridho. Mangka wajib kudu digantiosan. Sabaraha kinten pintana kedah dibayar? Bayar wayahna samiliar. Bayar samiliar eta teh beratnya. Nya, nu dicandakna mah saali tapi hayang dibayar ageung. Tapi tetap supaya dosa urang diampura kudu dibayar eta teh ceuk aturan mah. Ngan meureun sugun teganya kitu nya. Kejam eta jalmi anu kitu nya. Sadis bab kagenap asadisun kitu teh nya. Lamun jalma anu kitu. Eta kudu nepi ka sanggup kitu. Abdi pernah nyarioskeun anjeun pangkeureun nya tangawan-ngawan anjeun, majar teh anjeun teh misalna ayeuna sarena kerek misalna nya. Sampeana kengkeungeun misalna nya, sampeana roromeheun misalna, kelekna bau misalna, cepilna congean misalna, irungna lehoan misalna, buukna ketombean misalna nya. Tara mandi ah sagala digogoreng anjeun teh ayeuna kuring rek menta hampura hayang dihalalkeun naon anu diobrolkeun ku kuring geus ngagorengkeun ka anjeun, manawi anjeun bade ngahampura, hampura sae-sae gitu kan. Tah eta teh kudu nya sampaikeun ayeuna ngahampura bakal aya perhitunganana naon anu dilakukeun ku urang sadayana. Ya kudu jadikeun ku urang ayeuna tafakur nya bahwa urang teh bakal dihisab ku Allah, bakal dihisab. Nah urang teh geus bener can ngalakukeun ayeuna selaku ayeuna manusia. Setiap manusia kullu ra'in mas'ulun 'an ra'iyatihi. Setiap jalmi adalah pemimpin, setiap pemimpin akan dipertanyakan kepemimpinanana. Lamun teh mah presiden bakal dipertanyakan sejauh mana mimpin rakyatna. Engke rakyat anu ribuan jutaan bakal ngadakwa ka eta pemimpin lamun teu adil. Lamun teh mah keluarga bakal dipertanyakan kumaha mimpin anakna, kumaha mimpin pamajikanana, kumaha mimpin keluargana. Lamun diri pribadi bakal dipertanyakan kumaha mimpin diri pribadi, ngagunakeun bener kana bener atawa henteu anggota badana. Setiap jalmi adalah pamimpin. Urang teh keur mimpin diri urang. Lamun urang can boga tuntutan berarti urang keur mimpin diri urang. Kengges berkeluarga bakal mimpin keluarga. Engke asup urang kana organisasi berarti mimpin kana organisasi. Asup kana ka pemerintahan berarti urang mimpin ka pemerintahan. Eta sadayana aya pertanggungjawabanana bakal dicatet amal naon anu dilakukeun ku urang bakal aya perhitunganana. Adil atawa henteu, bener atawa henteu, halal atawa henteu, haram atawa henteu, subhat atawa henteu, eta bakal aya pertanggungjawabanana. Matak cenah ah waqalil amal geus we seutikeun harepan anu teu aya manfaat jeung teu aya paedah mah nya geus we ayeuna mah lobakeun perkara anu matak adeukeutkeun diri ka Gusti Allah sapertoskeun urang nekadkeun kun pid dunya ka annaka goribun. Matak cing hade nya cing hade urang ngalakukeun amal. Ku ngalakukeun amal anu hade mah nya luar biasa sapertoskeun lamun ningali karomah para aulia, karomah para sahabat luar biasa nya. Ku ngajagana diri
tina anu haram. Dugi kakeun Imam Junaidi mah lamun nuang anu subhat teh teu lebet. Jadi pas di subuhan anu subhat teh teu katelen. Berarti eta teh subhat bahkan haram. Eta Imam Junaidi. Ngajaga dirina tina perkara anu haram. Bahkan keimanan Abu Bakar lamun ditimbang jeung iman sakabeh makhluk berat keneh iman Abu Bakar. Bahkan Sayyidina Umar mah iblis setan oge ku kaimanan ngajaga dirina tina perkara anu teu aya manfaatna selalu introspeksi diri bahkan dipikakeun iblis setan laknatullah oge sieuneun ku Sayyidina Umar mah. Sayyidina Umar rek leumpang dina hiji gang kitu kabeneran iblis ge leumpang dina hiji gang. Suganti rek ketemuan justru iblis mah karek sieuneun. Aduh sieun aya Sayyidina Umar kitunya tegas berwibawa berilmu. Langsung iblis anu mengkol. Neangan di jalan anu sanes. Ari urang mah lainnya, iblis teh nunutur ka urang. Kadang asup ka urang, urang teh kasurupan ku iblis. Nya. Sayidina Umar mah sieuneun iblis ge. Bahkan di waktu di Mesir, di zaman khalifah ayeuna Sayidina Umar kabeneran gubernurna di Mesir teh Amr bin As. Amr bin As ningali orang-orang Mesir ngalaksanakeun pamusyrikan. Pedas sungai Nil saat dina waktu harita. Sungai Nil saat dina waktu harita. Tah orang-orang Mesir mah nyata sok ngorbankeun atanapi sasajen. Nyata hiji parawan istri anu geulis kawanti-wanti sok dikorbankeun, dialungkeun, dibunuh kana sungai Nil keun dialungkeun. Korban hati kitu di Mesir mah. Levelna jin Mesir mah nyata parawan. Ari diurang makannya naon? Hulu domba. Hulu muning, cauk asak, kopi hideung, rokok gudang garam merah atau jarum coklat ya. Level najin di urang mah kitunya. Bener teu? Jang sasajen teh tingali di Palabuhan Ratu, tingali ayeuna di Jayanti. Sasajen teh kitunya hulu domba, hulu muning, itu paling ayeuna kopi hideung bari pahit, rokok jarum coklat anu murah ya. Jarum ayeuna jarum gudang garam merah eta ge anu murah, tara propos, tara kelas sampurna milah tara eta mah nya. Bagaimana jengan eta mah. Ya, benar tuh. Tara, level najin Indonesia mah gitu. Tapi ternyata level najin ayeuna di Mesir mah parawan, istri anu geulis bari parawan, korban dikorbankeun. Saur Amr bin As, wah, ya musrik, musrik, ya musrik. Lah tu syirikus syai'an, teu kengeng musrik. Ari cek orang Mesir, wahai Amr bin As, lamun urang ayeuna teu ngorbankeun anak parawan, istri anu geulis ka Sungai Nil, ya Sungai Nil moal nocor. Tidinya Amr bin As bingung. Langsung Amr bin As nyuratan ke Amirul Mukminin nyata Umar bin Khattab. Langsung disugikan ke Umar bin Khattab. Ku Umar bin Khattab dibaca. Langsung Umar bin Khattab nyuratan di nyerat surat di kuring adalah Abdullah hamba Allah. Umar bin Khattab. Tenyarios ke Amirul Mukminin. Tersombong cintu tak kabur. Kuring hamba Allah Umar bin Khattab. Wahai Sungai Nil, ingkana tajri lillah. Tajar. Lamun tema anjen rek. Ngocor karena Allah, maka kudu ngocor. Maka lamun tema wa ingkana tajri nafsi. Lamun tema anjen moal ngocor karena rek pik ngocor napikeun diri anjen. Maka tong ngocor. Lamun anjen rek ngocor, aya caian karena Allah, maka kudu ngocor. Tapi lamun tema karena diri lain karena Allah, maka teu kudu ngocor. Sayidina Umar nulis surat. Cek Sayidina Umar, ia pastikan ke Amr bin As, engke ku Amr bin As kunculumkan ia surat, alungkan ia surat karena Sungai Nil. Didugikan, cana ku Amr bin As, dialungkan ayana ka Sungai Nil, subhanallah. Dengan izin Allah, Sungai Nil, disuratan ku Sayidina Umar, langsung pada hari tak ngocor, keluar cai. Hartos deh, itu adalah tina ngajaga diri, tina maksiat. Ya, selalu introspeksi diri. Jadi Sayidina Umar mah osok ayeuna kieu, mending teuing kuring mah jadi bata. Meureun lamun jadi bata mah moal aya hisabana. Ya. Kan ari salian ti jalmi mah cenah lamun maot teh ayeuna bilatungan, salagi ayeuna balitungan teh aya bilatungan. Ari sato mah naon? Maot teh ngan saukur bilatungan moal aya balitungan. Selalu introspeksi. Sayidina Umar tafakur kana diri. Di diri urang teh loba ngalakukeun amal anu awon, loba ngalaksanakeun maksiat, anggota badan urang loba digerakkeun kana anu teu aya manfaat jeung teu aya faedahna. Meureun ieu anggota badan teh bakal ngadakwa ka urang. Bahkan cek dina Quran Yasin, al yauma nakhtimu ala aqwaihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Bakal ngarobro panangan
sampean bakal nyarios kartos teh aya nage aya nya aliau manah dina ala afwahim teh nya lamun hiji jelema ngariung sadayana nya penghape aliau manah timu anu ngobrol teh leungeun we aliau manah timu dina eta poe nah timu larepe jelema namanya berdekatan tapi terasa berjauhan aliau manah timu repe kitunya waktu kali munaidim anu ngobrol teh leungeunna seng WA, seng inbox, seng Twitter, seng LINE, gitu kan ya. Seng kaditu, seng kadieu, set SMS. Ya yang beb, lagi ngapain? Gitunya. Gak enak badan nih, enggak ada mas status, gak enak badan nih, gitunya. Padahal mas semako, make naon? Make pecin, make uyah insyaallah enak badan, gitunya. So aya kitunya di statuskeun sagala tanya. Aduh, lagi ribet nih, gitunya. Kitunya. Aduh, dengan status, aduh pacarku sedang pacaran dengan pacarnya. Gitu aja. Ayah itu nanya, segala disetatuskan. Gitunya. Tidu anaknya, abdi eker ngalaksanakan salat tahajud. Gitu kan ya. Sok segala disetatuskan. Abdi ya eker ayana tolabul ilmi cekrek. Cekrek. Gitu kan ya. Selfie cekrek. Gitu kan ya. Komo istri mas ya, pita sok nyengeyeng. Gitu ya. Eta teh tanda istri butuh sandaran set. Aya istri kieu Allahu Akbar, Allahu Akbar. Anu kieu mah nanda satu mah kaulah satu-satunya. Eta. Atawa bisa wae tambah lagi satu. Bisa nya. Saya nya anu kitu nya. Aya di tangga kieu ning set. Rupa-rupa. Ya. Eta teh aliyau manah timu ala afwahim ternyata geus terjadi tong buroning di akhirat di dunia kene geus aya. Jalmi-jalmi anu ngariung sadayana ngirung hap ninaon ngorek HP lisana nahtimu dikonci tapi waktu kali muna aidin anu ngobrolna leungeunna. Laras teu? Ya, utek-utekan leungeunna teh sararibu kitunya. Bahkan hiji waktu cenah ayah hiji cerita istriku ketika tidur ternyata bercahaya memakai selimut ternyata pas dibuka istriku sedang memegang HP. Ari sugante wajahna bercahaya padahal mah keur ngorek HP kieu. Terus teh katungkulkeun kana anu teu aya manfaat jeung teu aya faedahna rek dikitu ka WC HP kitu nya rek keur tuangnya pang HP rek keur salat oge HP heula streaming salat teh terus teh sagala HP bahkan terkadang keur sarege ngimpi ngorek HP bakat ku parah jaman ayeuna aliyau manah timu ala afwahim di dunia kene geus aya eta tafsir Al-Qur'annya. Al-Qur'an geus diterangkeun tong boroning di akhirat di dunia ge aya. Wa tasyhadu arjun bima kana yaksibun bakal aya pertanggungjawabanna kade. Kade, kade. Ya, ulah merasa bahwa diri teh kalem lah. Moal aya ieu nu merhatikeun kade. Ya, cingsieun ku siksa Allah. Kumaha lamun teh mah seandaina Allah nyabut nyawa urang dina kaayaan urang keur maksiat, keur teh mah urang keur museup, saat dicabut nyawa ku Allah. Naudzubillahi min dalik. Keur urang teh mah ayeuna keur judi balap 3, balap 2, pok kitu nya. Tingali tukang judi, tukang ayeuna naon tukang gapleh mah ieu teh sok gaplopnya sok grempes sabab ditaplokeun aduh. Aduh, kitu kan nya. Lamun pok cabut nyawa kitu nya. Matak cing loba zikir ka Allah. Nya ucapkeun astagfirullah innalillah subhanallah Allahu akbar. Ieu mah aya karuasnya kehet teh babak teh kumangke pas waktu malaikat ayeuna nyabut dicabut nyawa urang kehet teh moal bisa kitu da kudang tarepek teh nya pas urang diasupkeun kana jero kubur marabuka bakal ngajawab urang pertanyaan lamun teh amal urang sae wa ma imamuka wa ma kiblatuka wa ma nabiyuka kitunya. Tapi lamun teh urang teu gaduh amal marabuka kitunya. Naon maro bukanya emang nak rok kudu dibuka digencet disiksa ku malaikat kartos deh matak hati-hati urang kudu sering urang ayeuna introspeksi diri sabab urang bakal terkadang urang dicabut iraha wae kul innal maut allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum summa turadduna ila alimil ghaibi wasyahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun bakal
bakal aya pertanggungjawabanna, bakal dikukuntit urang sadayana ku maot. Laula akhartani ila ajalin qarib fasaddaqu aku minas salihin. Kitu nya, idza ja ajaluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Moal. Kitu nya, moal anu bisa ngalangan. Kumaha urang moal rido ketika urang ayeuna dina kaayaan maksiat, tuluy urang dicabut nyawa ku Allah, mangka insyaallah urang moal rido. Tak mudah-mudahan mah urang maot dina keur kaayaan husnul khatimah, tegesna urang dina keur kaayaan ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Maka supaya urang di ganjar cenah ala niat impi dalika, maka urang sadayana kudu ngalakukeun kun fid dunya kana kagoribun au abirus sabilin. Maka urang di alam dunia teh ngan saukur sementara, ngan saukur ngaliwat hidup anu hakiki mah nyata mungkin di mana di akhirat. Bareng bikulli